ibadah nupang hebatna puasa tarwiyah jeung Arafah lamun lebaran Arbo berarti Salasa jeung Senin tarwiyah Salasa Arafah babacaanana eueuh deui nu utama-utamana dina tarwiyah jeung Arafah maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sabaraha cenah Kiai? 10.000. Tuh, bos sia mah. Mending ngajang heula kitu heran nih mah. Tasbih jang naon teh tasbih. Ya Allah dibawa bae dipake henteu. Aya jelema gucrek bae eueuh bae digantungkeun. Mending dijual teh tasbih kos kitu. Maya 10.000 setik sebenarnya. La ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wal hamdu wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah la syarika lah lahul mulku ta. Eta la ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wa qadir 10.000 tambah kulhu 100.000. Heran lu dibere kos gitu teh. Hendahan dikira ibadahna tuh 100.000 masa itu Masya Allah karim 100.000 mah ya Allah ya aidahar 3 piring titah maca kulhu 100.000 eungap teu akur jeung dahar nah 100.000 cenah Kiai atuh ulah 100.000 teh bisa 10.000 ngan engke ka sorgana di lawang. Teu asup ka jero. Pilih bae teh. 100.000 ka jero. Tapi lamun 10.000 di lawang. Lamun 5.000 di luarin lawang. Nah, alas dibuka mah dibuka lawang ngan di luar asal deuk asup malaikat ridwan teu beunang. Asal deuk asup teu beunang. Makanya gak dulu, loba bidadari, aduh. Nanyakeun nya aku doang kulat teu meunang maca kulhu nangan 5.000. Lamun 1.000 cenah Kiai, 1.000 mangan angin sorga doang kaembeuh. Seungit cakeuna ya seungit. Lawang nutup lawang sorgana ge nutup. Teu sia bade kitu-kitu kita teu bae. Moalah aya kudu 100.000 mah. Cangkel ya Allah ya Rabbi geus tambah samenangna bae nu penting mah ikhlas ulah 3 teuing bae aing ikhlas dengan 3 ceker oh budak ai dahar nginum loba ai maca la ilaha illallah dazagan 3 ieu aing nu ikhlas tangan sakitu opat gak aing mah geus teu ikhlas. Gitulah mun nanya babacaanana la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir atuh tikuari masalah di ayeuna geus masalah kulhuna mun bisa ja 100.000 jadi atakah maksudna doa urang bari ngadoa Allahumma inni qad qara'tu suratal ikhlas mi'ata alfi marrah wa anta ta'lamu ma urid Allahumma ja'alha ataqatan li minan nar wa fidaan li minan nar wa salamatan li minan nar. Tah doa nu pangpendekna tah doa atakah teh nu pangpendekna sakitu tah. Ya Allah abdi maca kulhu 100.000 Gusti Maha Uninga kana pamaksudan abdi jadikeunlah Gusti kulhu 100.000 teh sebagai kemerdekaan, sebagai tebusan tina neraka jeung kasalamatan tina neraka. Masyaallah 100.000 sehingga Kangjeng Nabi nyarita saha jelema maca kulhu 100.000 haram awakna di neraka.
Masya Allah masih keneh nawar keneh baik nawar keneh baik ya Allah ya Rabbi teu kabita eta diharamkeun ka neraka henteu kieu ye bo mantep amat ya gas bebeja ka pamajikanna ka anakna mana bahasa baheula tak mana tah ya ini mama murigak buling mah ngadenge mama hatungeunhan mana tah asa zaman baheula aya naon bapana baheula bau mama aya ge bapana mana nah ulah diganggu nya nek naon emang ibadah hasil ngaji mingguan kita maca kulhu bejakeun ka anak ka incu abah ulah diganggu deuk di kamar ya deuk disiapkeun ulah ini tah geus jang dapur tah duit tah naon tah oh woi mantep abah sia tuh coba kayaknya coba aing mah neuleuh coba kekuatanna sabaraha jam coba bebeja pamajikanna ge anakna incu abah sia keur ibadah kayaknya coba lamun nyana keluar sajam 2 jam urang surakan kutilok-tilokna berarti eta kutilok-tilokna geus diancam we ku pamajikanna nah mamparkeun sajadah urang aing nyaho coba awak ge pokona 100.000 can nyahoun cek nya mah teu pegel meureun ai urang mah ai nu geus biasa mah kan bisa nguji ieu mah sajam teh menang sekian sajam menang sekian geus kauji berarti kan sekian jamun sekian ke istirahat anu osok mah per jam teh geus nyawa sajam pasti urangna sekian sabaraha cenah kieu teh rahasia tuh engke bae ente coba rasakeun ulah sok nanyakeun ka aing coba you nanyakeun ka aing teh akur deui tah urang bapana geus kocrek kul huwallahu ahad kul huwallahu ahad kul huwallahu japegel orangana abo ieu hanas geus steril kamar ieu menang sajam teh kaluar tuh kan cak aing ge naon tuh abah sia nyolonong kudu nekat urang nyaho coba buatkeun urang insyaallah lamun himmah urang tinggi sakumaha cek Kangjeng Nabi saha jelema man qara'a surat al-ikhlas jelema nu maca kulhu 100.000 masyaallah haramahullah Allah ngaharamkeun kana jasadna tina neraka kabita jadilah ataka geus babacaanana naon kitu ngaranna doana nu tadi tah cenah hese teh kieu doana atuh sia mana naon ge hese bae ieu jam mondok teu sakolah henteu itu pasti hese geus pake bahasa urang bae tama doa ieu Allahumma inni qad qara'tu surat al-ikhlas 100,000 marrah wa anta ta'lamu ma urid Allahumma bas bajang batur Allahumma ja'alha sawabaha Allahumma ja'alha ataqatan li Allahumma ja'al sawabaha bisa Allahumma ja'alha taqatan li fidaan li minan nar geus bae urang mah make bahasa urang ya Allah ya Rabbi abdi maca surat kulhu 100.000 ku Gusti mudah-mudahan ieu kulhu abdi dijadikeun kasalamatan tebusan jeung ngajadikeun ataka kemerdekaan tina neraka beres geus tah sok geus kitu tah ulah kieu bae macana mangan ge 1.000 di aku 100.000 Allah makan nyahoun Allah waca 1.000 geus ya geus berat 100.000 padahal kan 1.000 nah ieu mah tetep dikanarakakeun ngan sadengkul lah ya Allah ya Rabb nah ieu keur carita gedena jeung luhurna jeung agungna poe Arafah sok digarunakeun bagi jelema-jelema di luar Arafah etalah maca ataka di ditu ge sarua di Arafah ge babacana eta la ilaha illallah daula syarika lahu kulhu jeung doa-doa nu khusus geus urang maca eta ya ieu mah beusi nanyakeun maca naon sih kiai eta tah babacaanana nu tadi insyaallah
urang kabehan ke siap maca eta nyaho cenah kieu dicoba kurang dicoba tuh hiji nomor kaduana eueuh deui dina poe lebaran ibadah nu paling luar biasa ialah kurban saminu dhuhayakum fa innaha matayakum yaumal qiyam lintuhan ku aranjeun kabeh dhuhayakum kurban-kurban aranjeun kabeh fa innaha matayakum lantaran korban teh bakal jadi kendaraan matayakum yaumal qiyam engke urang bakal aya kiamat sanggeus kiamat bakal aya ba'ats teh dihudangkeun ti kuburan masing-masing digiring hasru ka mahsyar mauqif ngaranna tempat mauqif teh aqsa lamun haud Kangjeng Nabi mimbar Kangjeng lamun raudhah min riyadil jinan raudhah Kangjeng nyaritakeun baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah masyaallah jelema nu geus ka raudhah berarti geus cicing di patamanan sorga nah mimbar adalah haud Kangjeng ketika ahli-ahli neraka anu aya imana mukmin ngan ka neraka geheng ditanya kasih geheng amat emang kunaon tas di neraka amos yang ni geheng kita emang boga penyakit tahun keur di dunia na kredit tah ieu nah dekat surga kan geheng tuh bagus diseseh di haud Kangjeng eta mimbar Kangjeng teh eta teh penetapan haud Kangjeng dek nyebrang ka raudhah min riyadil jinan atuh kudu kuku cuprakan heula di haud Kangjeng Nabi eta ulah-ulah anu tas di neraka anu baragus ge nu baragus tetep bae mandi heula ngarinum heula di bangawan di belumbang di haud Kangjeng Nabi sahabat naros ya Rasulullah pan meureun jelema teh jutaan haju eta panyiukna besi kula teu kabagian aya beta sahabat teh nu ngomong besi teu kabagian meureun ngarasa lemah nyana cak Kangjeng Nabi deuleu kaluhur bintang tah beutik beureun nyana tanahnya bintang loban teu tah loba cenah Kangjeng atuh renyek kitu tah panyiukna di haud kula leuwih loba tibatan bintang di langit wah caknya lain kitu onam ngeunaheun mah Kangjeng teh naik kos kitu mah masyaallah tah siku aya bae jelema kasieunaan segala panyiuk maning mawa bae di dieu atuh da ieu aya sahabat nu nanya kitu kan bagus untung artina jadinya nyahokan urang mun cacak-cacak sahabat teu nanya urang teu nyaho bo orenganan panyiukna leuwih loba tibatan bintang di langit masyaallah karim nah ieu urang dibahas teh dihudangkeun ti kubur urang masing-masing ti kubur urang di nagara urang kalaluar kos toget brek jadi jelema digiring hasru ngaranna ka mahsyar tempat kumpul mauqif deuk dihisab ayana pas di Masjidil Aqsa Yerusalem eta kan urang leumpang ti dieu ka ditu mangka ding panon poe ngan sakieu panas luar biasa laleumpang kan di negara masing-masing Indonesia Malaysia Thailand kabeh menuju mahsyar ya Allah ya Rabbi mana panon poe deui handap biasa nu mantak kesangan Kangjeng Nabi di Bukhari nyaritakeun kesangna aya anu sadampal aya nu satuur nu sacangkeng aya nu sabeung aya nu liput kesang masing-masing ya Allah ya Rabbi tah aya anu disadiekeun kendaraan mantep
Urang dieu uzalaya urang Balaraja. Oh, batur bala leumpangnya nama naik kendaraan. Ya Allah, hei. Sia bisa kendaraan, aing mah korban cak ada baheula. Ngantak ieu kan leutik amat ieu mah. Alah, ieu mah Karimun ieu mah mobil Karimun. Leutik. Mobil Karimun leutik ieu mah. Ya Allah, baheula aing bejawa leutik cak keneh ieu. Mobil Karimun. Aduh, mobil Karimun mah di tol ge kaliwatan bae mah. Kaliwatan bae. Jadi geus ngap-ngapan sakikituna doang. Kan lumayan kan, ai berangkat naik Karimun geus datang lah jana ka ditu. Mangka deui teu bisa milu kadinya. Tatanggana milu teu bisa cenah ieu mah. Kendaraan aing sorangan ieu mah. Tah, kecuali bus. War. Eta ge tujuaneun. Eta mah keboplen. Lah ieu keur carita. Masya Allah kari. Ieu Kangjeng Nabi nyaritakeun saminu dohayakum fa innaha matayakum yaumal qiyamah. Nu bakal jadi kendaraan urang. Atuh jang urang boga duit urang beulikeun ka kendaraan jang di akhirat. Gas. Meuli kebo aing mah hiji tanu gede. Tujuanan aing mah saurang bae. Jang aing ge. Atuh karosong eta korsina ngah engke sugana jahe di akhirat. Amba. Sia mah macem-macem pikiran teh ngeres jasa. Segala ngajak batu. Lah iyalah. Nu lintu nu gede jeung ulah boga pikiran hayang hatena. Segala hayang kalilipan anggas. Besingke di akhirat kempes naon bang. Udah geurgeunah-geunah kempes mana. Nya Karimun nya kempes mah kunaon keur ieuna aing hayang hatena cek ngana teh eta. Aduh, jadi kurang lepas. Tungtung mah kempes bae pantah. Aduh, didorong-dorong oge. Nah, iyalah ieu keur carita nya jadi kendaraan. Nah, atuh naon salahna urang kuari duit boga aju urang ge bakal maot. Kangjeng Nabi nyarita model kos kitu, urang percaya ka ucapan Kangjeng Nabi langsung geus urang balikan bigan bat geus ulah sok sagala kulitna jang aing celina segala hate lah geus teu kudu mun hayang-hayang teuing mah meuli urang mah di nu sejen untuk ka pasar atawa nu sejen ieu eta korban aing mah teu hayang tapi korban si aing hayang ye aing teh batena naon ngan atuh aduh pohara mah teh si budak henteu teh rasa ulah korbannya na bae lamun korban wajib korban sunah mah meunang tetep nya nu bagus mah lepaskeun geus ulah nah ieu mah keur carita seputar bulan haji mumpung keur dibuka lebar-lebar ditonton ku para malaikat terutama Gusti Allah. La yanalallahu luhumah waladima luhumah waladima walakin narut taqwa ya narut. Atuh sabenerna mah lain embena lain getih nah taqwana nurutna urang ka Allah. Allah mah teu perlu daging, teu perlu getih, teu perlu hewan. Nu ditilik ku Gusti Allah adalah nurutna ke Allah takwana. Fakir miskin masyarakat gaur daging eta mah urusanana sapira jang jasad tetapi horeng Allah manilikna takwa urang nurutna ke Allah cenah kieu kula mah lantaran loba jasa ieu boga duit aju jadi korban teh endek meuli 5 di dia kebo di ditu kebo di buku moh teh pokona mah kula mah jang kula mah 5 bae kebo kabeh meunang tante ieu atuh meunang jasa geus pokona mah satahun 5 dek embe tah dek kebo kula mah geus kitu bae tah dasarna loba jasa duit masalah kula mah teu boga jasa duit cenah kieu jadi hese ieu nu tadi mah boga jasa nu kuari mah teu boga jasa hayang mah hayangan teu boga kuat cenah kieu masalah kotok atawa soang meunang ieu teu boga mah
teu boga mah soang ge masalah aya hadis dhaif sabogana urang soang ge teu boga bebek teu boga anak kotok teu boga cenah kiai boga ge lako endog ge basa dikorbankeun hiji kulub sanggeus dikulub asak dahar ku sorangan korban kan kudu dibikeun ka numpang susahna nya mikir numpang susahna mah aing itu mah saya akan ku sia geus ngomong-ngomong teh si budak itu badak korban ngadu jelas sama teu boga-boga teuing mah kotok tuh masalah dikorbankeun aing mah hayang nama embe ngan teu boga aya hadis dhaif ti Kangjeng Nabi nah iyalah kotok aing mah korban kotok ai teu boga mah Allah ge maha uning ieu oh budak teu bogaeun aing nu mere teu boga tapi nyana hayang ibadah beuh budak hayangeun jasa kotok nanya boga hiji-hijina kemudian kunyana dikorbankeun ulah kieu doang ngalamun bae kieu aing kebo teu kabeuli embe teu kabeuli kotok teu boga leh mana nu aya bae aya kotok tatangga bikin gaji pendek ya mah dia nah dia aing korban ya bener sih ya aing mah teu boga-bogana tapi aing mah hayang korban tah pencit atuh haji pendek mencit barang isukna teh anu neangan kotok leungit cenah kotok leungit buluna aya di hareupeun imah haji pendek ah iya nya langsung nelpon polisi teh tungtung lama gara-gara kotok haji pendek ngerem di penjara maling kotok aja ditelepon ku tatanggana emang nyana mah maling teu maling ge maning penjara bae habek nah iyalah cerita seputar kurban ieu basa kadar geling-geling jeung nambah-nambah keyakinan besi urang ngolembar seminu tuhayakum fa inna matayakum yaumal qiyam beuh bunga amat batur lalempang urang naik kendaraan masya Allah jeung betapa sedihna amat nu baheula boga aja teu korban geus dibuktikan kan ku Gusti Allah ti nagara masing-masing berangkat ka mauqif Allah Karim renungkeun ku urang mana panas eueuh tatangkalan kan geus dirobak ku Gusti Allah ieu bumi teh rata ya Allah ya Rabb nah persiapkeun ku urang ku hari amal-amal urang jang jaga di yaumul kiamah kebenaran kuari keur mejana digelar jang kurban bikin dah pencet masya Allah indah lamun urang nemah nurut ka parentah Allah nu di tablegkeun ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngana tuh kudu jelas kudu nu bener supaya nambah ilmu tur yakin nu tadi teu nyaho jadi nyaho nu geus nyaho jadi tambah nyaho tur tambah yakin ulah ngolembar ari can meujeuhna mah ulah wakadakwah cara anu kuari kerame Kiai Haji Profesor Evi di Bandung wah eta nafsiran ayat wadduha ku otakna sorang cilaka nya ulah man fassarul Quran bi ra'yi bal yatabawa maq'adahu minan nar masa nafsiran ayat wadduha ku sorangan wajaka bola fahada nabi teh sasar baheula mah cenah letik nama nabi teh sasar sakena teh dolan kagedekeun karak pahada je budak
dibawakan pedang budak ulah-ulah juku sorangan di tafsiran urang ge ayat tafsir Jalalain ayat tafsir Munir ayat tafsir Fakhrul Razi ayat tafsir Ahkam itu lah macan ge urang lalauna ni mah tafsir bolak-balik urang keke mantak kudu diajikeun ge kabeh boga sanad urang sanad Jalalain ti saha sanad-sanadna ti saha sebab ieu Quran mah jeung hadis kudu digurukeun mun teu atuh bahaya ku ari mah asal naon kitu ngocoprak bae teh sing hade nah iyalah geus tadi puasana tarwiyah jeung arpah Kangjeng Nabi mah arpah unggul tarwiyah ngan nyarita andai kata panjang umur kula bisnis ngalaksanakeun puasa tarwiyah kebenaran Kangjeng Nabi atuh terus haji wada pupus teh mentak ayalah tarwiyah kemudian Arafah babacana nu tadi kul la ilaha illallah dosa jeung kulhu geus atuh itu bisa mah 100.000 teu kuat sameunangna bae bebeja ka Allah ya Allah ya Rabbi abdi ngadengekeun kudu 100.000 maca kulhu geus dibaca ku abdi ternyata pegal Gusti ieu mah abdi bae mah sabisa abdi jeung sakuat abdi sakieu tapi tetep abdi hayang dimerdekakeun di neraka abdi mah tetep ku sakieu ge sebab abdi lain teu hayang 100.000 kuat Gusti teu kuat beneran lah Gusti Maha Uninga mu saya mah kos ngomong ka kolot bae kuat abdi mah geus lain lalagaan geus waduh puyeng abdi puyeng tetep sakieu ge abdi mah hayang jadi atakah we Gusti insyaallah aya beneran mah teu kuatna tuh ya nah kemudian lebaran Rabu kemudian ayat tasrek Rebo Kemis Jumat Sabtu Kemis Jumat Sabtu tasrek tah eta teh mun teu boga poe lebaran poe tasrek masih kene poe tanggal 10 can boga duit tah 11 can boga duit kene urang masih kene dagang teh ngumpul kene bae ya nah tanggal 12 can boga duit kene bae tanggal 13 asar boga duit masyaallah masih kene eta ka magrib tanggal 13 nah 14 itu 11 13 tanggal 10 11 12 13 berarti kan lamun rebo Kemis juga Sabtu asar karek boga duit nah korban geus urang deui tanggal 13 datang ka magrib eta beakna sakitu ulah haju tanggal peuting masih kene korban be tanggal 14 yang karek boga korban ai jadi mah atuh jadi be sodaqo mangan teu jadi korban okos anu malang jumroh teh dongengna kiai cenah cak batur lobaan jakula mah saetikan jumroh teh ngan baris kula bae cenah usah saha sia jumrohna tanggal sabar tanggal 14 atuh engke bae sia mah batur barali ka Indonesia sia karek jumroh usah saha cak teh sepi atuh baegan sepi jak kabehan ge geus ka Mekah kunaon sia jumroh aya teh nu bebeja ka kula jadi sia tanggal sabaraha jumrohna pokona mah sepi lah cenah kieu usah saha setan ge eueuh ai ditanya-tanya teh tanggal 14 masyaallah isi budakna naonan ayat teh jelema nu jumrohna terakhir seperti eta diajak ku ketua kepala anak nanyakeun masalah kuat cedek kita lah ulah nanyakeun masalah lah pokona mah sia mah pokona mah sepi bae geus sakitu bae geus loba-loba masalah dina haji mah urusan jumroh urusan nafar urusan napar ya terutama ya napar awal tanggal 12
eta teh kudu ba'da zawal teh ba'da zuhur nu mantak aya bahasa lamun berangkat napar awal ka magriban di jalan wajib balik deui ka Mina teu bisa dilanjut geus naparna oper ka napar sani ka magriban teh mungkin berangkat nyana ka sorean atau macet cara nu taun mana tah aya napar awal ba'da zawal macet nelpon ka kula balik deui tah nurutnya nama nurut balik deui oper ka napar sani ku ari makan napar awal teh berangkatna isuk-isuk tah berangkat tah hampir 90% berangkat isuk-isuk atuh pan eta tah naon karang-karana jumroh nu poe eta encan pan jumroh teh ba'da zawal encan jadi geus jumrohna iraha keur peuting atawa tadi isuk-isuk eta mah nu kamari bisa dilaksanakeun peuting bisa dilaksanakeun isuk-isuk nu kamari bisa dilaksanakeun isuk-isuk ai nu poe eta mah kan dibukana ge zawal hararimeng tadidinya harimeng mantak teu henteu jumroh tah nu poe eta jelema sanajana parsani ba'da zawal kan lain isuk-isuk berangkatnya isuk-isuk atuh teu jumroh mantak namun rapih mah coba ge namun rapih urang na parsani ge ba'da zawal ribuan manusia jutaan manusia kakarak berangkat urang ba'da zawal nunggu zawal beres zawal di mancanagara jumroh balik geus teh wae napar sani mande ka magrib badeung teh napar awal sakitu geus di bejaan ge urang dina ngaji tetep be ngarah ngeundahna loba masalah tadi dina haji mah kos kararitu ait loba tapi nu nurut mengaji urang Madura nanyakeun urang seberang nanyakeun dibejakeun kitu-kitu iya nurut aya teh nurut urang kronjo nurut tah pimpinanana nanya ka kula ki dek napar sani kula mah terus nanyakeun cara-cara nuturkeun teh urang kronjo mata nuturkeun we wong kronjo mah gampang ge we lah iya nurut ya barang teh jeung kula tanyana nuturkeun napar sani ba'da zawal selesai di kan ku muasasahna kita isuk-isuk bae berangkat isuk-isuk di mobilan kabeh kan nyana korupsi tah pagawe muasasah teh mun berangkat isuk-isuk kan teu kudu ngajamu poe eta lamun nyana boga jamaahna misalnya 1000 atuh pan 1000 catering kan lumayan eta teh urusanna korupsi bae di mamana ge kos karari itu bae urusanna ceuhil malulu kula ge titah balik kula teh kula teh malah disikseunan cek nyana teh cek ketua muasasana mun cek ngomong urang lamun keukeuh bae dek napar sani kemudian ba'da zawal kami henteu tanggung jawab mobil jeung catering cek kula teh hakan ku sia tah mobil bus catering los legleg ku sia cak hate henteu teh dikitukeun nya ngomong kitu nya keur ibadah ngan hate we henteu lah dek di mobilan dek henteu kami geus siap dek di jamu dek henteu kami geus siap gana bingungan kieu be haneng bekas ku bade etek hatina nu sejen makan geus baralik teh isuk-isuk tiga rombongan ti dieu nu teh moal ceukna moal dibere mobil kajeun mobil mah ambalaya loba kami nyewa sorangan moal dibere catering ceukna kajeun kami mah biasa puasa budak sombong teh si eta tah masyaallah sidang deui urusan kos kitu bae ge sidang malulu tapi kulantaran keukeuh akhirnya datanglah orang Arabna asli nu bogana melu masyaallah asli nama kos kieu munggah haji teh cak nyana didareulekeun teh ku pagaweana urang Arabna langsung melu ka kula ceurik nyana ge rimbasak sabarna mah munggah haji mah nu asli mah kos kieu tuh tolol teh coba pan aya nu sejen di Tabarali pan beureunan kerja sama jeung nyana eta eta urang Arab eta kos kitu akhirna mah di mobilan cateringna ge nu biasa boga hiji 3 saurang aya geus nu batur di kajananyanakeun hakan ku sia teh pendir kabeh geus atuh nya biasa merekat atuh binu awakna ku berkah teu kadahar tunggu bawa teu kadahar
Ndailah haji seperti eta. Tetep korupsi dan lain dan sebagainya. Lamun teu boga ilmu cilaka. Aduh, Masya Allah kan. Nah, ieu urang boga tanggal 11, hiji 12 sampai 13. Nah, sampai 13 maghrib penting disebut. Seperti etalah ibadah urang dina minggu-minggu ieu. Mingguna ta minggu urang tas tasrek libur. Suasana lebaran. Minggu libur. Diliburkeun bae teh libur. Pokoknya libur bae tangge. Lain ti minggu ieu tuh sia matu kitu. Libur. Malam urang Rebo Kemis Jumat Sabtu Minggu. Libur tah. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Malam Jumatna haul ibu. Malam Jumat haul ibu. Jadi urang Rebo na lebaran, Rebo Kamis, Jumat 10 hari. Ya 10 hari kudu da malam Rebo lantaran musyawarah jeung ahli dapur. Kudu nama malam Rebo. Ya cek ahli dapur malam Jumat bae cenah ka haji kabeh ge malam Jumat bae. Emang kunaon? Mali bejakeun lah rahasia nama. Rahasia naon mali bejakeun mantak malam Jumat mali bejakeun. Henteu cenah bejakeun we. Patali jeung adik-adik kabeh ieu kan kamarkah. Jadi biasa osok itu tahlil malam Jumat. Dah jadi berarti disakalikeun. Oh, kos kitu urusanna. Oke deh. Oh, salah dah. Jadi malam minggu malam minggu na libur, malam Jumatna haul ibu, malam Jumatna haul ibu. Mingguna deui karak ngaji. Jadi aya liburan tetep. Sebab ieu suasana lebaran. Tah kitu informasina. Geus minggu hareupna Rebo urang lebaran, abeh ibadahna urang sono. Lebaran sono orang teh kemudian tasrekna sing ade poe lebaran sampai tasrek ulah puasa haram kajian resep jasa puasa ge haram ieu mah di bulan-bulan biasa teu puasa tasrek puasa hayang kalem jasa burung ulah haram coba puasa aja na mingguna libur malam Jumatna haul ibu mingguna deui karak ngaji deui. Adalah informasi seputar lebaran. Summa amatul mu'minin kari-kari umume wong kang mukmin kabeh. In kanat lan lamun ana yaruh la imana la iku ora iman iku mawjud gaderuh. Kana jasaduha jifatan magana apa jasade ya ruh iku babatang la qadralahu ora pangkat iku mawjud kada jasad wala kimatalan ora rega iku mawjud. Lamun tadi orang nyaritakeun mengenai wadah tergantung di wadahanana nu dingaranan wadah eta hiji awak kadua zaman katilu tempat asbahan kanat au azminatan au amkinatan wadah tadi urang keur ngabahas masalah wadah awak ngawadahan roh nu hiji rohna teh nu diwadahanana arif billah wali Allah anu geus datang ka halatun idza wasala al-abdu sumi'a arifan billah dibere kaluwihan ku Gusti Allah mukasyafatul asrar disingraikeun disingkabkeun rahasia-rahasia ilahiyah awak nu ngawadahan roh model kitu mulya cicing di leuweung di udag-udag cicing di luhur gunung di udag-udag
urang mah di nu loba jelema ge ditoler-toler sebab rohna akur jeung nyana barang amprok teh batur jeung urang jahakur teh mah jeung aing nyana boga HP aing boga nyana nonton TV aing ge osok aing osok dagang nyana leuwih aing beuki duit pemerintah anyana ge sarua atuh geus tah mah teu moal sia tapi lamun beda mah pikiran urang ka dunia nyana ka Allah lirikan urang ka dunia lirikan nyana ka Allah dedengian urang ka dunia dedengian nyana ka Allah cabak urang ka dunia nyana mah ka Allah lengkah urang hanya sekedar untuk ngalengkah jang dunia nyana malah lengkah teh ka Allah cicing nyana di gunung di udag cicing nyana di leuweung di udag cicing nyana di kamar pamajikan anu teu heulang udag ieu mah boro-boro ku batur ku pamajikan ge di jauhan pamajikan ge geus embung ditoem ngajimpret teu mulya tah mah awak teu mulya tah mah kos kitu mah teh lamun geus jadi arif billah pohara diudag lantaranna lain awakna mah hideung kumisna beureum tilok mandi deui aduh ambeuna geus aya 7 mulut teh gitulah loba jelema hideung tapi dimumul ya lain awakna nu di jero awakna mawaan nyaho kana asror iyalah nyana wa yutabarraku bihi hayyan wa mayitan keur hirup jeung keur maotna di alep barokah Zdahimun nas ala qabrihi dadasakan di kuburanana pada zararah Stasfa biturabihi dipake syifa lebuna dina harti ngengkei ngabandaya ti manda teu mendi geus kitu bae eta mah digerakkeun ku Gusti Allah dilarang ku PKS dilarang ku Muhammadiyah dilarang ku Persis Wahabi ngalarang zarah teu katahan malah eungkeuy-eungkeuyan moal bisa teu menggerak Allah jadi Mekah ge sangkilang diperketat teu meunang zarah nu zarah mah loba bae sangkilang urang Arab na ge atuh ziarah bae dilarang kusu di Arab ziarah bae nu asli nama urang Arab ge biasa bae kabake zarah kamala zarah ya Allah moal bisa naon gitu kan ditahan kahiji nomor kedua lamun rohna sakadar nyaho ka hukum Allah atuh awak mulyana sesuai jeung roh nu nyaho ka hukum Allah nyawana ngan sakadar ka pikih doang dimulyakeun sebatas pikih bae deuk nanyakeun rukun wudu bae rukun salat eueuh bae anu menta pituduh soal batin emang sakikituna sakikituna bae engke nu kos kitu mah dimuktamarkeun di bahsul masail ai urusan sir mah moal bisa bahsul masail moal bisa coba atuh neuk dibahas urusan perasaan atuh moal bisa perasaan mah sebab rasa mah nu saurang resep ka baso nu saurang resep ka somay atuh gelut nyanangke saurang resep ka nu pendek nu saurang resep ka nu jangkung moal bisa dihijikeun teh maka resep ngaranna ge resep mah nu hiji resepna ka anu gitu naon ngaranna gendut nu hiji resep ka nu krempeng atuh moal bisa dihijikeun perasaan rasa geus eueuh bahsul masail teman nu aya bahsul masail mah iyalah hukum fikih datang ka dinya bae geus saha anu hebat saha nu unggul eta lah dibere penghormatan sakikituna wa kadzalika in kana talimatan hamilatan li kitabillah nyana nyaho bahkan talal Quran hadis loba tapi nyana ngan saukur dibabawa bae talar ngan sakadar hayang menang piala ceramah we paling ge netekeun targetna tarifna tadina 1000 sajuta hayang naik 1,5 juta naik deui 2 juta naik deui 3 juta boseneun jelema turun deui tarif turun deui sakikituna bae geus dikiaikeun satendek ceramah bae ketika henteu rek ceramah mah teu dikiaikeun ku sial-sial ting teu masyarakat atuh henteu sial nyanana nu sial geus kitu bae eta mah teu bisa dibobodo emang sakikituna nyana nalar hadis teh ge endek ceramah doang ketika eureun ceramah mah hadis ge pohoan deui
acara naon anu neangan hadis jadi lain jang dirina hadis teh jang masyarakat jeung syaiton atuh sakitu ya bae geus teu bisa dibobodo sakitu bae geus diakpatkeun ahli hakikat geus jauhan sakitu bae geus atuh Quran geus sakitu dilagamkeun teh lain jang nyana jang batur mati ngajerit bismillahna ge bisna di Jakarta himna di Singapura atuh masalah geus sakitu lah bae masyaallah karim kamuliana semet sakitu bae jang bayaran geus jang tontonan geus eta mah hamilatan alibatan hamilatan li kitabillah mulyana ngan semet sakitu bae nah kuari mah amatul mukminin handap geus umumna jelema iman jelema mukmin kadang-kadang salat kadang-kadang teu wayah ka pasar wayah ngredit wayah nonton bola ke wayah breng zikiran breng muludan ke perebut berkat biasa baik gitu panitia perebut hasil sana biasa baik gitu DKM masjid ke perebut duit masjid gitu. Amatul mukminin tak kos gitu tungtungna imam jeung imam ribut khotib jeung khotib ribut jadi beda sabaraha aing mah 300 ban aing mah 150 kieu amat ieu urusan wah demo amatul mukminin hina geus tah sebut sakitu bae geus digunjingkeun ku masyarakat atau digunjingkeun deui emang sakituna bae geus tah jadi mulyana jelema tergantung kumaha nu diwadahanana lamun diwadahanana geus kal jibal gunung atuh gunung mulia kumaha gunung mah ditumpahkan ku lalaki teu ngomong ditaekan ku awewe teu ngomong sugan oyak-oyakan barang aya artisna jante gunung mah kudu kasep atuh cicing kudu nyungir cicing ku awewe kolot atuh nini cicing sugan ieu mah rang da beng serat haji oyak-oyakan atuh teu gunung tah kitu ngomong teu kitu bae gunung urang ge kudu kos gunung didatangan ku jelema kumaha bae atuh cicing bae biasa tidak cicing teu robah hate sugan urang kabita sugan henteu tapi lain haju urang pesimis lain biasa bae hartina ieu mah hartina ke gunung untuk ngomong-ngomong jelema aya dulur urang ge baeud bae pan aing mah wali cekeun wah wali kos kieu bangga awet ya wali atuh talian abet ya wali piceun jadi sok aju berubah barang guguru torekat aju tilok ngobrol gua jeung jelema nyorangan bae bareng lain norekat gede hutang ieu mah waduh nyilip gorengan jadi biasa orang pikiran bela hati orang terus kumaha datang ke mana ya ibadah ke Allah petunjuk guru nanti taki orang can datang terus orang petunjuk guru yang muntas ieu ka dieu orang teu bisa Gusti tancak guru teh pikiran coba Gusti nanaonan eta neuleuan awewe mata teh ngeunah jasa neuleun nu geulis tapi pan sakedeung paling 20-30 tahun kangenahan siang ke jadi siksa maning peureum engke mun peureum di akhirat salamet di bejaan pantak ku guru wayah hayarang da kadeuleu susuna mah tu di deuleu bae tetep bae heran eta urang ku nyaho mending mulain kiai komo Habib mah Habib banget bloon jasa sama Habib mah ya ngomong aya jadi urang mah pan aya izin gitu mendeuleu susu teh Habiban tuh besar banget nya ya Allah ya Rabbi Gusti Allah agung neta lah orang harares jasa ngan syukur kageunahan sekejap tapi ku orang teu bisa diriadhoan teu bisa ditapaan masyaallah geus daripada orang teu bisa mending di jero imah bae geus lamun urang tet kapanggih jeung awewe hayang neuleu mending lompat ka imah cekel pamajikan urang jero naon buka urang nang buka emang kurang tadi aing hayang neuleu coba akur teh jeung ieu jadi geunaheun majikan ge pasti keom bae pan bukalah deuleu jakos kitu doang jek janna teh geus tutup deui aduh tuh urang lamun teu kitu atuh terus ngabayang-bayang we cek si Dina Ali ge
Kangjeng Nabi Ali sok nalikeun kos kitu lamun hayang neuleuh nu di imah bae eta kitu Sidina Ali mantak nya mah buka puasa ge imah Sidina Ali hebat jasa Sidina Ali mah nya geus neuleuhan jem bae orang trong batur manginum nya mah hekok eta wali teh kos karitu wali teh Masya Allah wali teh kos kari itu wali teh udah disangka wali haju tilok jeung pemajikan malah mah wali mah lantaran tilok ka mana tuh eta bae digegesek kitu mah wali beukian atuh leuwih teu beukian wali mah ya Allah seluruh nafsu salah iwal ti hiji nafsu ka pemajikan nu di alam ku Gusti Allah atuh boga aturan ge. Weh, kok mengkonon sih mah? Weh, ya Kangjeng iku kan wis ngucap, sakehe, wes sakehe. Atuh Kangjeng Nabi geus carita kullu nafsin, wabeh nafsu cilaka, cek Kangjeng Nabi. Illa hiji doang nafsu ka pamajikan di alam ku Gusti Allah. Sanggup lain sanggup kurang hiji cak Allah dua sia dasar geus gadengeun dua pengen ampun entek aya hiji lalaki deuk nyandung Kak kulan beja deuk nyandung minta izin le deuk nanya bae kula mah kakak nu mantak yang nyandung naon atuh kurang ieu kebutuhan kurang terpenuhi kuari mah kieu bae Kak kulati isuk datang ke sore datang ke peting moal make celana da sadek lah kakak salak kira seri we ya ing naonan sakira ya aduh geus terjadi atulah tuh kuduna kos kitu awet teh gas ulah dipambelikeun sempak kula mah geus pokona ya Allah ya Rabb teh nu kos kitu teh eta aya di awewe nu sok teu isin-isin ka dieu minta cai cenah ki yang satu yang salaki kurang tuh salaki bobogohan kawin deui atuh meureun nu mantak kitu ge meureunanan nya teh kurang kurang geus teu make calana sajenna teh sadek nya malah nonggeng eta teu boga ka izin biasa mata kurang lamun ngahareupan nu neuk dicandung hayang di sorangan ulah diladenan geus gegeran bae bere cai balik nah moal eureun-eureun ngocoprak bae emang nanggapnya doang eren jelema dek dicandung atau geus dicandung mal beak-beak omonganna ngogorengkeun salaki bae heuh teh heran nu dicandung lah atuh kahayang kula mah cenah mun nyandung atuh keluar kola teu ngora kitu pantak urang mun kuari kan ngora atuh kahayang mah cenah mun nyandung kan ngora oh beres dah kan oh beres atuh urang nyandung ayeuna kan nu geulis atuh cek kahayang mah geus kolot kan nu geus teuing nya teh atuh nu biasa bae aju nyandung kan nu jore atuh nu jore mah dicadung keur aya nu geulis oh bener kan deuk kira bener coba ayo bentek ka makola Haji Adang Pasir nyandung mah kudu ulah ngadengikeun omongan geus bae ka makola Haji Adang eta Rohul Haji Adang aduh ngaji ka mana nih nah eta geus amatul mukminin kuari paling handap wa in kanat la imanalaha kana jasadu hajifah lamun awak ngawadahan rohna eueuh imanan Yahudi Nasrani Buddha Hindu Konghucu dan berbagai agama-agama kafir nu teu percayaeun ka Allah jeung ka Kangjeng Nabi sebagai Rasulullah jasadna eta bangke nu kos kitu bau geus kulantaran bangke la qadrolahu urang liwat aya bangke moal nawar urang ka bangke eta hargaan bangke mah tamah moal kebel ge ku bilatung neela jelema imanan la qadrolahu wala qimata pangkat harga kuari kadeuleuh ku nafsu nyana make baby band nyana make kitu rais nyana ngegelegedai di jero mobilna sakitu da doang
sakit kituna paeh nyana jadi para bilatu para cacing paeh ya di akhirat bakalna diasupkeun ka neraka digiring maka sana brus abadal abidin wa amadal amidin naudzubillah min zalik kafir mah di bos-bos sote keur boga duit loba duit jangan ngabagikeun duit ngagaji kakarak dihormat kafir teu boga duit sampah di dunia kene mukmin mah mukmin tetep bae aya kamuliaan sanajan susah tetep bae komo nu bager daek babantu daek solider toleransi beda Masya Allah ente nu dideuleu teh harta jelema mukmin nu dideuleu adalah dedikasi kadar keimananana ta eta teh lamun jadi jelema nu iman doang tapi teu ngalaksanakeun panghandapna deureus keneh di akhirat tetep ka neraka dipiceunan heula bebersih nah ke kokotor-kokotorna ke geus bersih mah dikasorgakeun deureus ta nu kuari osok judi nu kuari osok itu mabok ngan nyana aya imanan amatul mukminin rata-rata teh hampir kagoda ku nafsuna ieu mah keur parah jasa tetep dikerbekeun ka neraka dikumbah engke dipoles moal kebal bangsa 1500 tahun lah poles sorga tapi kafir mah Pak deuk kumaha sehingga cek malaikat Jibril coba periksa besi aya umat Kangjeng Nabi aya nu nyelap eueuh coba mun masih kene aya kaluarkeun ndek di steril ya kaluarkeun ngabetot aya hiji deui geus nempel jadi kerak iya hiji ye coba udangkeun sia saya edi orang mana sia cikupa ya saya bersih dia emang kurang tadi emang bisa ke kula ini yang tukang jagung we cek teh oh iya udah ke dan di Indonesia agama non Islam sa pangeran sia Allah sa Nabi sia Muhammad isi ikan neraka emang tilok salat teu pernah sekali-kali ajan puasa saruan teu mabok bae cenah kalau di dunia jeung sabatur sia Teddy Freddy Alek aduh haji boro-boro haji kula mah zakat geus teu nyawa zakat saya di neraka aduh kula geus puyeng jasa cek ieu seribuan tahun kula mah ieu neraka rek diberesan ieu tinggal sia doang tinggal kula doang ambo cek saya kabeh geus disalorga Gusti Allah saya kebersihan emang saya itu tilok ngaji tilok oh itu ngaji waun teh jeung ke henteu cing kiai teh wau teu wau kula mau jeung anu sok ka imah kiai henteu sugan atuh sia ieu sugan pernah kukumaha nyaho teu ka imah kiai nyaho sakali kula ka imah kiai waktu hari teu ngepung-ngepung embel liwat ka hareupeun kiai eta doang tak kula basa kitu doang oh geus salamet atuh sia salamet kula salamet lantaran pernah liwat ka imah kiai nah mantap geus teu kudu wau jeung kiai mah liwat bae geus ka imahna ya Allah geus atuh diseuseuh dikumbah jangan teh geus jadi jelema geus gara ka surga nah embung cek pan embung pinuh meureun surga ceknya nama Puri Jaya meureun Fajar Puri Jaya pinuh mung jak jangan teh lah kula ngomong geus pinuh ente coba bae ka ditu bae ente lah moal kula mandek di dieu bae sakieu atuh geus dibujuk eta teh bae izin geus kula di luareun ieu bae pintu gerbang lah geus parinuh moal salah kula pandeurina ieu ka surga izin jasa sakieu ente coba bae gara ka ditu ente moal doh sak Gusti Allah gancang bae caritana daek ente maneh pang susahna maneh di surga pang akhirna maneh di surga dibere sapanjangna dunia salebarna langit dihijikeun ta eta jang maneh nu bener Gusti sok ngalalaga kula aduh pajar dilalaga cek Gusti Allah aing mah tupan lain lurah lain bupati tilok ngalalaga aing mah pangeran
asup bener ya Gusti siapang susah diber sakit asup jero Waduh Gusti bidadaris gitulah pang susah nah di dunia sakit itu kasugihan orang di dunia bandingkeun jeung nu susahna di sorga naon nu penting ulah kafir naudzubillah min zalik sesenangannya na di dunia memewahannya na di dunia ngan sakikituna doang nu mantak ge ad-dunya jannah lil kafir dunia mah sorga jang kafir. Nah lamun jang mukmin ieu adalah penjara kitu teh geus urang mah di penjara nu mantak di penjara gitu ieu haram itu teu meunang ieu teu meunang kos di penjara ai kafir mah ieu meunang itu meunang los tah urang mah jadi kuari ngredit haram zina haram mabok haram bunga bank haram di penjara tapi untuk selamat jaga di akhirat tutup kitabna ieu malah kadar ke urang nyaritakeun kitu wadah nomor kedua al azminah wallahu a'lam.